Kaharep situasi negara urang mah bidang agama. Kemana ieu lompatna jeung kumaha? Ceh, hayo sia. Tuntutan urang selaku tokoh, selaku tuan rumah, membatur baheula kafir milu ku hari deg hayang jadi hulu. Iye jadi bahaya. Mau tidak mau pikiran urang selangkah deui bakal berubah total, lain letik-letik perubahan lamun eta geus narai. Sedengken nyana anu utar atur hanya 5 sosok manusia di Indonesia nu ngatur Indonesia ngan 5 jelema. Masya Allah kan berubah Kiai Ambalaya, politisi Islam lupa, ilmuwan ngelidak, tapi seakan-akan tidak berarti. Ayah, negarwa, tokoh-tokoh politik nu aya di Partai Islam dikusruk-kusrukkeun. Babaturan dipodoli ku hari geus ditangkep. Hiji. Tilu sabaraha tangkepeun teh? Tangkepeun teh tilu ngan hiji we. Sebab naon? Dua mun ditangkep ngepek ka nagara. Dua teh ngepek ki. Ye nu leuwih leutik efekna ieu we tangkep. Sabaraha nu leuwih jahat mah dua. Ngan pertimbangan-pertimbanganna. Oh, bahaya. Ieu mah nyaritakeunana ka hareupna. Nasib pondok pesantren anak urang kuari suwarani Syiah, Wahabi, Kristen. Tarolah eta mah urang dianggap teu berarti di urang mah. Tapi non muslim. Geus naon kitu ngaranna ngepek setelah perekonomian dikuasai urang teu berdaya politik dikuasai nah tinggal kaharep sok palikiran ku kabehan apa urang yen partai deui aduh atawa urang partai nu aya bae talalianan ku urang seperti eta maju mundur nagara di luhur diolah di parlemen urang mah kuari ngan sakadar ngomong akur jeung nagara ya tidak akur perhatikeun teu akur da parah tangkap sakitu tapi di luhur mah kan terus berjalan seperti eta neanganlah tokoh-tokoh per kabupaten per provinsi untuk memajukan bangsa jeung negara tegak panggi kuari teh tegak panggi per kabupaten per provinsi tegak panggi jadi itu berarti kuari teh ya. Naon sih tuh keur diudag-udag ku jelema datang ka bakal acak-acakan setelah dikurang dibuka dipikir kembali ka diri urang masing-masing saling curiga orang teh koski tah sakedede naraek di luhur kafir carici kusaki ge pangaruhna geus suara ka ditu di belakang nyana saha jeung saha saha tapi perangin pandeukeut di perang sedengkeun kan perang ayeuna mah lain make penca. Atuh perang geus teu make pencak wari wah, make remote. Ya, geus dikieukeun beta. Bom teh arahkeun ka Imah Jependi. Pencet jeguh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rugi cek ulah teh kunaon dibom teu kudu dibom paeh geuga. Moal teu kudu. Ulah.
Coba gue. Ya Allah, ya Rab. Eh, seputar lu bakal diharapan kurang. Sebab barapa di. Namun urang maca sejarah seseorang di Yordan, seorang di Mesir, anak muda, karak umur 25 tahun, sangat muda, asup jana ke Israel, ke Palestina, berjuang, seserian ya nama berjuang teh. Sebab naon? Mati, saya syahid. Anak muda dua pemuda, masya Allah, perlu pula jemputkan nukatilu orang Indonesia, nukatilu orang Indonesia. Umurnya masih di bawah deh bang si 23. Wah, lain lalagaan. Tekad naga. Aing katembak pae. Syahid. Cekena perjuangan aing yang memperjuangkan agama. Milu perang. Setelah milu perang, tertangkap. Henteu katembak. Tangkap. Penjara. Satu hari, dua hari, tiga hari. Eun mere dahar. Eun mere nginum. Jadi kipaehan. Nges tinggal ngap-ngapan bae. Tapi tetap seri. Dihijikan kebeneran deh. Dihijikan penjara. Tak. Orang Yordan, orang Mesir, orang Indonesia. Tilu poe teh diberahar, teh dibere nginum. Tapi tetap masih tegar. Kaopat poe. Aya orang Israel kadinya tunggak tengok. Yahudi. Neuleuk meureun. Karunya sarua manusiawi nya lagi. Eta teh masyarakat. Eta dibere roti tah. Nu tiluan teh. Terima roti balang. Geus tilu poe teu dahar dibere roti dibalangkeun. Orang Indonesia nanya, kunaon eta dibalang? Sudi najis aing. Nyambung umur dibere ku Yahudi teu hayang aing. Kajenting paeh di jero penjara daripada aing ngadahar roti beunang ti Yahudi. Eta tekad pohara. Ulama kelain nyaritakeun naonna tekad eta budak masyaallah ngarorakeun. Atuh matak naon atuh kiai di Indonesia kudu boga tekad ulah haju. Oh, siapa hajunya leka dia heran ini mah. Masya Allah. Sampai gula laun maca sejarah itu. Kan hese tau sejarah itu mah. Hese. Sebab itu di publik. Hanya khusus. Namun orang maca sejarah itu kadang ternyuh hati. Sedih. Bunga. Niletekan. Terhayam. Di bereku Yahudi musuh aing. Teh. Pat poe teu dahar. Kalima poe datang urang Arab. Sosok Arab. Sarua deui numpo ka dinya. Eta lah mere cai. Itu mere cai terima. Simreuhkeun ka beungeut. Masya Allah. Eta geus lima poe teu dahar teh. Cerik orang Arab begitu cerik maksudnya kok dibere cai endahan mah jadi cek manehanna Arab tinggal Arab lamun non muslim kafir tetep bungah karena ningalikeun identitas bahwa nyana muslim muslim ge ngabangun bangsa ngabangun agama apa sekedar KTP eta jelema nu tilu pohara. Tekad ieu mah jadi tekad geus di ujung tarepae masih kene embungeun. Akhirnya cerik teh urang Arab, sanes teh cerik. Ternyuh urang Arabna umuran bangsa sekitar 50 leuwih, 50 tahun. Nyana eta kapanggil, sia budak ngorabe sakitu hebatna tekad aing geus kolot. Ku aing kos kieu keneh. Akhirnya karak dirinya ngahiji bareng urang naon ngaranna berjuang. Tenang, kalem ku bahasa kitu teh encan kapanggih. Sebab kan encan pernah kadeuleuk ku aing sia manggul senjata demi luhur agama. Karak ngomong doang maing teu. Atupan kuari kiai di urang teh
Maksudna. Duh, siapa heran aing mah. Biasa bae sih. Tok geura tekad ieu kuna maca eta budak tiluan pohara eta tekad. Masyaallah, kan luar biasa. Embung teh embung. Eta melalui Arab nu kolot eta dibuka dengan caranya na, maksudnya cara teh dipekerjakan betul teh dipekerjakan di Yahudi, dikerjakan di Yahudi mawaan makanan untuk Yahudi nyana nama teh dibere mawaan makanan roti segala rupa jangan Yahudi nyana nama teh dibere jengmung. Tapi orang Arab maksudnya mah kena kabur, yang mengaburkan jelema nu tilu ku caranya na. Akhirnya gawe, setik, kabur teh ya, kita balik ke negarana masing-masing lain, neangan senjata deh, temikiran dahar, neangan senjata deh, gabung deh, perang deh. Ya Allah ya Rabbi, kula menyaritakeun teh tekad eta Gusti Allah. Paeh teh geus dianggap biasa, penting syahid. Teh lamun di urang ulah wakananana kiaina bae boga tekad maksudna eta meunang teu kabere jeung harepanana eta. Dikuma maju na akibatnya iya ta kuari diurang urang gula lamun merenung kadang-kadang je itu bisa pakai lalagaan mah kos kieu agama pakai lalagaan kos kieu masya Allah pakai lalagaan hurai seperti kieu hancur. Mungkin bakal ketigali ku urang, lamun urang kurang waspada jeung hati-hati. Masya Allah. Nah, hanya ngadoa orang teh sekedar ngadoa. Atuh doa orang terus baik ngadoa. Tapi kan ieu mun cara radio mah nu disetelna teh batuna teh ngaleh-leh. Doa mapan nyetel ke atau lamun batuna bagus frekuensi bagus radiona sehat komponennya bagus batuna bagus setelkeun ku urang hirup ieu mah batuna teh ya pilip-pilip nama ngan geus teu bisa dipoe cayan teh cayan teu bisa dipoe. Aduh kok wajib pedi mah teh ABC nya mah lain pilih dia mah ABC sampai dua poin ngecayan tau mah malah mepeh dia subuh ke radio ngecayan ini sama iya mah dia Allah ya Rabb tekad ternyata tekad kurang dekwarit ya tekad nu kurang masya Allah okos cerita torikoh bahala Gus Dur dongeng torikoh Habib Lutfi dari Tegal Toriko teh semangat tentunya nama jabidang na. Jin ketua na. Tetapi ku hari saha jelema nu Noriko teh eta pertanyaanna saha nu Noriko hese sakadar zikir atuh teh zikir teh kudu norekat tahlilan mah geus saha nu paeh tahlil urang seputar eta beta hese. Masya Allah, sebuah renungan jang di mana atau tekad urang teh ngaluhurkeun agama melalui pondok pesantren, melalui mimbar, melalui organisasi, melalui partai Majakoskar itu, geus datang ka mana urang beula urang tekad urang ngaluhurkeun agama melalui eta geus datang ka mana mun dibandingkeun jeung nu tadi embung ngadahar duit ti Yahudi embung ngadahar roti ti Yahudi teu hayang kudu diparaban ku musuh ka jeung paeh teh
kata kula mah masyaallah. Per hari ieu nu tiluan masih hirup. Masih hirup kan. Hebat eta jelema masyaallah. Dirante ku Yahudi, dirante. Piceun. Maksudna geus teh bang diantepkeun. Masih hirup keneh bae. Masih hirup keneh. Tak jadi berarti di Palestina teh aya pejuang-pejuang relawan bener-bener nilai kalimatillah, mujahid fi sabilillah. Loba militer geus puguh. Taliban mah loba. Ya Indonesia ge aya. Nah, ieu mah urang nyaritakeun tentang cicingna orang kafir di negara syariat negara Islam. Nu kamari mafutiha melatan layuh cicingna hari wa la yuqruna ala kanisa. Sebuah daerah anu dibongkar menjadi kampung, dibangun. Contoh Mesir, Asbihan, berbagai negara-negara Arab. Taeta dicicingan kuari ku kafir dengan permusyawaratan, permupakatan. Mufakat dengan aturan-aturan yang ditentukan. Tetap nyana didinya temenang ngabangun sebuah gereja. Temenang layuh disunah fi kanat fihi fil asah. Guari sebuah daerah dibangun dengan perdamaian, dibongkar dengan damai. Percaturan Baitul Muqaddas lain di zaman urang. Terus memehna. Memeh. Ieu teh geus diperbutkeun terus. Dahsyatna mah dahsyat. Iyalah setelah Kanjeng Nabi tabligh merebut kembali Baitul Muqaddas. Benang di zaman Sina Umar teh benang dibangun teh ku Sina Umar teh. Di zaman eta terus kebelah dieuna eleh deui ku Yahudi berjuang deh eta pan Imam Ghazali teh Imam Ghazali memperjuangkan Baitul Muqaddas benang deui terus cokot deui ku Yahudi jadi urang lamun sejarah eta Baitul Maqdis mah terus bae datang ka ayeuna ayeuna geus dikuasai ku Yahudi tapi percaturanana terus bae teureun ku ari. Teureun terus masya Allah tamah datang ka kiamat mah leuh nu mantak ngepek deh nu mantak ngepek perang datang ka wanita ditembakan deh budak ditembakan deh maksudna naon supaya ulah tumbuh pesat jadi tembakan teh awewe set sebab nyana nu ngareuneuh-reuneuhkeun ah budak tembakan lalaki awewe tembak budak letik. Masya Allah, seri Yahudi, seri wanita sudah sedikit, anak kecil sedikit, tembakan punya anak. Kunaon atuh kuari ngalahirkeun sakali ngalahirkeun opat, lima, geus lain dua deui kembar teh, opat, lima, tujuh. Haji si awewe geus seri bae ngalahirkeun tujuh teh, eleh gembel mah. Siapa ni? Nanya ke ngeri kain, tolol dong budak. Terbuka deg-degan tak kolot bolon. Nanya ke ngeri maka di itu tu kulon kain. Dasar otakna payah tak singkir ke nabek. Nah, iya kan, masya Allah. Aju lain hiji di rumah sakit, di rumah sakit sekali ngelahirkan tilu, opat, lima. Maha kawasa Allah. Maha kawasa Allah. Tumbuh pesat, bagus, sehat ni. Ya Allah ya Rabb. Yahudi geus kesulitan Yahudi. Depan nembak teh pan make biaya. Emang pepeletokan. Itu pepeletokan ge pan kuari neangan eta hese neangan naon eta. Dere waktu sia wae ka dere waktu nyaho. Dasar urang kampung.
bangsa derewak centes mah nyao. Bangsa kitu mah bangsa bom mononot. Molotok. Naon deui sih ayo? Namana nyao nya namana. Nah, ieu ari loba deui kan ieu ngarebu deui ayeuna teh. Dan lamun deui tembak deui teh kan biayana emang teu miliaran. Triliunan. Eta maha kawasa Allah. Ya Allah, haji budak di Palestina deui resep jasa didik perang teh resep. Didik nembak perang. Indungna ge indungna. Di urang makan di urang ye. Ulah ka mana sia? Pasti aya mun. Lain ditu mah. Silakan sia ka ditu. Cobaan. Indungna ge haji talalar Quran. Meringkak bulu urang lamunna urang lamun dongeng kos kitu. Talar Quran dijidi ku indungna. Sok ngiti alip-alipan ngejah. Indungna meureun deui talarnya. Atuh ngadidik teh di umagal imang geus lain dip. Kan geus teu kondusif. Lain di sebuah lembaga di pendidikan, lain di imam masing-masing tapi talar Quran. Dek kumaha atuh coba? Hese Yahudi geus ngalawan Palestina. Sariri mah tenang bae deui. Aya turun salakina ditembak perang. Deh! Bawa kadina. Seserian pamajikan. Seserian ku bunga syahid. Geus bisa kos kitu tatekan. Ya Allah ya Rob, tasih tekad. Eta betah leunan tah, tilu poe teu dahar, dibere roti ku Yahudi, cadu aing kudu ngadahar roti ti sia Yahudi sia, musuh aing teh hayang aing mah. Ku ari mah urang menta kaya mati. Ya Allah, jangan bangun pondok, jangan bangun majlis masjid, menta kaya Yahudi. Nauzubillah min dzalik, summa nauzubillah, summa nauzubillah. Kos okos susah jasa teh urang Islam. Nah, di mana luhurna jeung maju tekad eueuh. Negara asli model Baitul Muqaddas perdamaian menang cicing kafir di dinya berarti kerdik kuasa ku Islam bisyarti kaunil ardi lana tanahna dikuasai ku urang syarti iskanin pihak bekharajin cicingnya di dinya dengan membayar qail kanais dan gereja-gereja nu aya di dinya persilahkan amankeun tetepkeun dibangun mah ulah ngan dilestarikan ngabangun deui nu anyar ulah tapi nu aya antep. Nah eta dengan syarat seperti eta. Nah eta mah teu naon teh kos kitu mah jaza. Lamun kabeneran sebuah negara kemudian negara teh negara Islam terus ayat perdamaian tanah urang sebagai ibu pertiwi misal kapir cicing didinya dengan aturan-aturan mengikuti aturan syariat didinya ayat gereja-gereja jeung kelenteng-kelenteng anu parantinya anak silahkan masalah teman tuh jeung diperbaiki jaza menang diperbaiki ke masalah ngan ngabangun anyar mah ulah. Tapi wa in utliko fal asalon lamun diitlakeun bah teu meunang. Lamun secara mutlak ai tadi makan aya persyaratan syarat tanah dikuasai kurang memang negara urang dua cicing dinya dengan membayar tilu netapkan sarana bangunan ibadah gereja kenteng dan lain sebagainya ieu mah mutlak perdamaian tanpa aya syarat kal asahu almanu menurut kal asah temenang dilestarikan bahkan fayuhdam ma fi amyal kalais rubuh-rubuh ke lamun perjanjianana damai teh secara mutlak tanpa syarat ieu mah keur carita di negara ieu mah nu barang dibaca teh ieu teh aturan-aturan negara aturan negara urang macakeun aturan di sebuah negara andai negara-negara syariat kafir datang domisili di orang seperti itu. Ya, masya Allah orang bariwa di negara orang di poskarati nyana no ongkang-ongkang mayoritas orang Islam tapi orang ikudu dibejakin orang bariwa di seuperah seuperah
kukula lamun dicaritakeun hiji-hijina dari partai-partai anu ku ari aya. Urang sebenarnya sedih. Sedih. Mantak kadang-kadang kunaon-kunaonan, itu kan kunaon-kunaonan kadang-kadang. Aslina ku ari aslina de kamarana. Partai PDI daun sabaraha orang kafir naik ti PDI sabaraha mesti dibaca ketika petilu sabaraha kursi seluruh dah jeng arah nu jelas nak ke mana PKB gitu kene baca kura kursi itu sabaraha arah nak jeng perjuangan anak naon lebih jelas tambah kuari Perindo PKS anu selalu didiskreditkan perjuangan kumaha kemana arahna baca urang teh urang lamun ndeuk milih kudu dibaca jang sebuah kelanjutan bangsa jeung negara ngadu kekuatan di parlemen kudu dipikirlah urang masyaallah. Nah lamun engke Perindo naik sementara partai nu jelas bakal memperjuangkan agama walaupun kekeretekan partai Bung Roma Irama Jenggot telulus. Aduh, tadi kuliah di Honda enggak dia. Ya, sakecrek-crekeun we malah. Kumaha coba ye diurang teh kos karar itu. Itulah lulus tuh kabeh, ye. Dianggap kurang persyaratan. Persyaratan di mana tuh? Ya omage pinter jana ge anak buah nambal ayah nya mah teh kudu dibayar ya sebere kecrek mah jadi jadi dianggap kurang mewakili mana bisa berarti kan di urang geus parah baca ku urang baca kula mah sanajan di imah bae ge maca HP teu boga tapi maca si eta ambal ayah HP tilak mata tolol goblok jang paranti naon tuh si HP baca lah Masya Allah Allahu kurirat atawa ikapir ayat perjanjian imannya na cicing di negara syariat bayar nanya na dalam perjanjian ayah kemerdekaan lantaran di sebuah daerah tea eta tea geus dikhususkeun kabari teh surahna sehingga mayoritas non muslim kafir tadi dinya eta mah diperkenankeun atuh ditetepkeun di dinya kemudian untuk membangun segala rupa sarana agama gereja-gereja karena ibadah mangga mayoritas mentak diurangnya diurang kita kan ayat tak aturan kos gitu teh asal ayat tanda tangan warga nikin gereja di pasar kemis asal ayat tanda tangan warga sebab naon sebabnya na minoritas haya hiji dua eueun unik ibadah na iya tengah-tengah masyarakat muslim lamun ayat tanda tangan bagai teu tanda tangan ente hese atuh engke kan diajukeun ke DPR bupati ke kan tanda tangan pembangunan tersebut neuleu aya tanda tangan kan bupati ge kaget kok ieu tanda tangan sih orenganan kan militannya nama melalui lurah melalui RT ya tanda tangan teh we tanda tangan ya. Cukup dengan 100, 200 juta, 2 juta tanda tangan gereja. Dibutuhkan seberapa puluh, 40, 100. Namun 100 kali 1 juta, karena 100 juta letih. Wujudlah gereja. Tah, nu beloon makan warga. Lurah tetap kepala beloon. RT tetap perwakilan oblong, goblong. Masyarakat tetap mbahna tolol. Itu bener-bener. Ya, aturan geus jangan aturan anak. Ngabong gereja, artinya ada di kesahan ibadah aja. Kudu ayat tanda tangan warga. Kudu warga tanda tangan. Yang bupati wala bisa, itu bisa disalahkan. Sebab daun, ini selupa. Tanda tangan. Nik naon dia tuh. Nyana pengajuan. Hanya suara tanda tangan. Tanda tangan masyarakat di selupa. Nik kumade. Negara-negara demokrasi. Kurang na tuh.
ulah sok haju tanda tangan bae di bere leutik mah kucur gede. Ah cenah teh kieu beneran teh tolol siapa goblok. Itulah. Tapi nu paling bahaya jin parah MUI ieu mah kan. Anu nitahna teh MUI, majelis MUI teh majelis, MUI teh majelis urusanin agama. Nah, iya kan MUI kan. Aduh, masya Allah. Kurang lemah nyaritakeun MUI, muringkak bulu. Lain muringkak bulu nu ieu bae nu handap ge kudang. Kudang. Emang kumaha gitu? Ya. Eta label halal teh sabaraha miliar triliun. Orang mun nyaritakeun kos kitu atuh teu kumaha ieu nagara. Emang teu triliunan, triliunan. Cucu-cucu nyanyahuanan. Ayo gaduh jeung aing. Besi pajar aing nyanyahuanan datang sia ka aing. Ye, geus sok teh. Sok aing teh asli. Hayo. Datang. Emang aing teh nyaho, saekeun sungut sia kuing sia. Aing mah mikiran ge nagara jeung bangsa, jang kelanjutanana kumaha sia mah ngan sakadang ngahuap. Ngadu sia jeung aing. Je, parangsang. Ah, urang kan teu beres talu urang nyaritakeun terus, eta kekarek MUI, encan depag, encan deuna. Teu beres kan urusanana. Geus ulah kikituanan ku ari mah hayu urang bangun dieu nagara. Carana kumaha cenah? Datang sia ka aing mara duit. Aduh, Gusti hese ieu dek memulihkan kembali nagara. Sebab naon? Tokoh nanu diandalkeun saha? Urang butuh tokoh secara nasional saha tokoh? Anu bisa didengekeun jeung lempeng saha? Eta anu penting. Aduh teu boga hulu urang de ka mana lompat. Pilih urang di NU huluna melempem. Pilih hulu ku urang di partai peti lu di penjara. Pilih huluna ku urang di PKB. Teu deukeun nyaho aing. Di Golkar. Selain hah deh. Ibat kira gua milih hulu na sa. Hulu. Nundek memperjuangkan bangsa jeung urang kan ekor. Ayo. Ah kiai bae tu cenah. Saha ki pudoli. Tuh pajar beneran bae kanya nyana bantu teu teu kiprah nyana mah. Maksudna sejenis model kitu. Set aja rolah aja lah sepira aya anu ngondang doang leumpang ge teu bentu isah kiai man Jawa Timur Jawa Tengah Padang sana Kalimantan sah handel nu bisa mengayomi lurus baheula kan Gus Dur baheula kan aya kitu daun ngaranna teh Hamka jang rujukan teh kana kulai sebutan 10 tokoh nu tibaheula ti zaman pahara Harto nyaho kula mah anu panjang teh kuari saha secara nasional tokoh anu nyana ngomong didengekeun karena eueuh muatan saha sok sebutkeun saha di partai di organisasi atau di pondok pesantren modern misalna eueuh di ka mana lompat urang. Transisi disebut nangarana saat etalah urang disleding tekol jemping kan guyana tuh pakai enduro wah beres ya urusan ini ngaji jadi kiyunya ini gara-gara di nangara ya Allah jangan bahan sebuah renungan kahareup aya anak urang aya incu urang. Tuh. Geus dimulaian ti mana? Urang kudu berangkat masing ku kumaha. Daeulah terlena akibat takoski.
Walahum al-ihdatsu fil ashah menangkanyana lantaran nyana geus diberi kewenangan untuk satu pulau misalnya, daerah misalnya Madura sama Papua misalnya gitu tah. Persilakan tah untuk membangun sebab mayoritas Kristen nyana atuh ngabutuhkeun sarana ibadah ngabangun gereja bukan salah. Justru di tengah-tengah negara nu mayoritas Kristen aja mundek ngabangun masjid sarua saha ieu teh nu neut misianana. Kulantaran di sebuah negara nu negarana negara syariat henteu kudu datang ka dipermasalahkeun, nu penting saha nu bakal ngurusanana. Oh, seperti itu. Jadi urang lamun nyaritakeun agama geus angges. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Selesai. Dek bahas naon deui urang secara fikih, fikih teh ahkam syar'iyah. Dek naon nu dibahas geus aya kabeh atuh. Geus kahitut-hitut geus. Hitut detik, hitut sedang, hitut gede. Atuh geus aya kabeh. Geus nyiduh aya ngacai, aya nyiduh, aya ngareuh, atuh geus aya kabeh. Nah ya anu leho bae saya eta mah lehoan mah tamang panyakit. Saraya eueuh ada tinggal. Tinggal buku-bukuna per hari dibaca ku urang. Pembacaan buku-buku tulisannya di Lauhil Mahfudz pelaksanaanana ieu. Tinggal dibacaan ku urang. Wa yumna'una wallahu a'lam.